Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum dangu sadayana, alhamdulillah patepung dangu deui sareng sim kuring Mang Aduy mohon urang ngadongeng deui dongeng hanca kamari nu judulna Si Kuncir. Mangga kaum dangu sadayana supados tengjang kolong kana waktos urang kupingkeun wae jejer carios Si Kuncir ieu. Sok yuk. Poe sukna kaum dangu sadayana si Aji alias Si Kuncir teh geus tatan-tatan arek indit neangan pangalaman. Atuh ki adot yang biacin nyamperkeun heula bari ngaromong. Kumaha Aji? Jadi maneh teh euy. Jadilah ki. Jadilah. Kumaha kita rek ngilu? Aki mah moal ngilu. Daki mah geus kolot. Gitu omongan Ki Adot teh. Atuh mana si Aji anu katelah Aji teh. Mikeun hiji barang nu titah dipake ku si Aji. Si Aji langsung make wae eta kongkorong teh. Tah Aji, ieu teh hiji-hijina barang paninggalan bapa maneh hid kasep. Hah? Emang bapak urang ka mana, Mak? Aslina da mama tak can pernah nyaritakeun ka urang bapak teh ka mana. Gebeg atuh kaum dangu sadayana Bi Acih teh ditanya kitu ku si Aji. Ari Bi Acih ngan cuman bisa ngarelet ka Ki Adot teh. Ari Ki Adot mah kaum dangu sadayana keur peuting teh keur ngobrol jeung Bi Acih dibejakeun kumaha lalakon manehna jeung bapa si Aji. Nyampe ka bapana si Aji dipaehan ku Karaman ajak leuweung. Atuh Bi Acih geus ngabejakeun kaum dangu sadayana ka Ki Adot teh. Mahna teh aslina mah teu nyaho saha jelemana nu maehan bapa si Aji. Tapi manehna nyahona teh nu maehan bapa si Aji teh Karaman ajak leuweung. Kaum dangu sadayana ari ajak leuweung teh, Karaman ajak leuweung teh hiji Karaman nu katelah jahat kacida. Eta teh Karaman eta teh dipingpinna ku Bah Akong. Tapi Bah Akong mah cuman wawakil kaum dangu sadayana. Anu mingpinna mah hiji jawara kolot ka koncara ka mana-mana. Kitu tah kaum dangu sadayana sajarahna Karaman ajak leuweung. Atuh Bi Acih teh langsung ngomong ka si Aki teh. Kumaha atuh nya Ki? Bejakeun apa ulah? Nya ai alus-alus nama mending bejakeun ka si Kuncir. Nyai daripada disimpen na hate sorangan. Oke. Bakal kaduhung jagana. Gitu jawaban Ki Adot teh. Atuh hari kitu mah Ki ku abi urang bejakeun ka Si Kuncir. Kumaha carita bapana teh baheula? Gitu Nyai.
kieu aji mun maneh bener hayang nyaho mah saha bapa maneh teh, terus ka mana bapa maneh teh? Berebet atau kaum dangu sadayana bi aji teh nyaritakeun ti mimiti manehna papanggih jeung bapana si aji nyampe ka bapana si aji dipaehan ku Karaman ajak leuweung. Atuh hari geus nyaritakeun ti mimiti PK geus mah bi aji teh mungkas caritana. Tah kitu Kasep caritana mah, tapi omatnya maneh teh ulah nepi ka dendam ka cida. Da dendam teh eueuh untungna aji hari maneh hayang nyaho mah Karaman ajak leuweung teh dipingpin ku hiji kolot cenah cek Ki Udas mah anu nulungan mah basa eta anu mah eleh tarungku Ki Adot ku Pak Akong teh nyaritakeun Karaman ajak leuweung teh aslina mah dipingpinna teh lain ku Bah Akong tapi ku hiji kolot nu geus dikenal ku para jago aji. Manehna teh cenah salian ti mimpin Karaman ajak leuweung teh manehna teh geus mimpin dunia kajawaraan. Atuh manehna teh katitih pemimpin ti golongan hideung aji kitu tah nu manyaho ti Ki Udas teh. Ngadenge kitu kaum dangu sadayana beungeut si aji teh robah jadi ngadadak beureum maklum bakat ku nafsu meureun nya ngadenge cerita bapana nu dipaehan ku Karaman ajak leuweung. Bari ngageureun teh si aji na jero hatena teh agan kitu nya dekeun sia ku aing kitu gerentesan si aji teh. Hari mana nyali si aji kitu teh langsung usapan sirah si aji bari ngomong, tah kitu aji tapi amanatnya ti mama aji teh ulah ku nafsu teuing. Lamun aji terlalu ngalajur nafsu engkena aji teh bisa cilaka aji. Benar gitu aji, maneh teh ulah ngalajur nafsu teuing nya. Emang sih namun aki aya di posisi aji gen bakal ngerasa nyeri ieu hate teh. Gitu omongan Ki Adot teh ka si aji bari mambatahan. Nuhun atuh Ki, tapi orang maki kekeh hayangnya awe teh jelema teh saha anu geus mehan bapa urang teh Ki. Atuh ari kitu mah terserah maneh, tapi aki mah cuman bisa mere saran ka maneh Ji. Saran naon Ki? Kudu ngandalikeun kana nafsu.
Sebab mun maneh geus bisa ngendalikeun kana nafsu eta ilmu nu sajati teh. Atuh lamun maneh teu bisa ngadalikeun nafsu, maneh boga ilmu sa luhur langit gen bakalan moal menang kapimenangan aji. Ujung-ujungna maneh bakal takabur. Asa aing jago tah gitu aji. Dewek ngomong gitu teh, da dewek teh karunya ka maneh euy. Nuhun atuh Ki, hari kitu mah. Gitu jawaban si Aji ka si Aki teh. Ari mana si Aji nu katelah Nabi Aji teh langsung ngomong kieu. Geningan urang teh ngomongkeun nu kitu wae. Yeuh geura kelanya urang cokot pupuy sampe nu ti tadi. Atuh giru geura cokot nyai. Sakalian jeung cai gula kawungna. Mak, giru atuh lah bawa ka dieu. Ngomongkeun nu kitu wae ti tadinya bikin nafsu urang bae. Tapi pas Aki ngomong gitu urang gen jadinya nyadar diri lah ayeuna mah. Daripada orang nafsu mending ngadar pupuy sampe jeung cai gula kawungnya nu haneut. Aduh enak teh meureunnya. Gitu omongan si Aji teh. Ari Aji geus kitu maju teh mana teh ka dapur. Nu maksudna mah rek nyokot pupuy sampe jeung cai gula kawung. Atuh ketekung seueur lah Aji teh geus balik deui bari mawa pupuy sampe jeung gula kawung. Geus kitu mah reur we di dalahar ku kabehan. Singkat cerita kaum dangu sadayana si Aji teh geus erek init neangan nu pangalamanan. Atuh Aji teh ngomong deui bari mawatahan. Aji beubeujeuh nya Kasep, mun Aji teh ayeuna mah ulah neangan musuh. Ya, atuh misalna Aji kapaksa teuing ngalawan musuh, misalna musuh geus teu kawalak omatnya ulah ditandasa ku Aji. Mak, siap lah. Aji erek nurut ka papatah emak. Gitu cek si Aji teh. Hari si Aki kan ngomong kieu. Cik Kasep ku Aki didoakeun. Tapi omatnya maneh teh sagalana naon teh ulah ku nafsu nya, ulah kabawa ka sakaba-kaba Aji. Ki nuhun atuh Ki nya nitip si emak we di dieu nya. Mak, tapi urang erek ngomong heula Mak. Urang sajan manggihan jelema eta mawa kabalik mah nya. Nah, masa tuju henteu. Gitu ngomong si Aji ka mana teh. Ari mah terserah Aji wae. Lamun Aji geus niat kitu, ya kumaha gen didukung. Tapi omatnya Aji kudu bisa jaga diri maneh teh. Kasep. Gitu tah anu dipiharep ku mama. Atuh mah, hanya segitu mah urang ngarek init lah. Nya. Kaum dangu sadayana geus kitu mah cuk we si Aji teh init. Nu maksudna rek neangan pangalaman jeung rek neangan
numaehan bapana si Aji. Singkat cerita, kaum dangu sadayana si Aji teh geus nepi ka lembur Cijambe. Manehna teh ka lembur Cijambe nu maksudna mah rek ningali lemburna nu sejak kumanehna ditinggalkeun. Atuh si Aji teh ngagerenteus nahara jero hatena teh. Hah, oh, lembur urang jadi sepi kieu heuy. Baheula mah mani rame, ayeuna mah mani sepi kieu. Aya naon nya? Gitu gerentesan hate si Aji teh. Ari geus kitu mah kaum dangu sadayana si Aji teh init nu maksudna rek ka warung Bikeno. Atuh teu kungsi lila geus nyampe deui ka warung Bikeno teh. Tapi si Aji kaget ningali warung Bikeno teh nu baheula mah rame, ayeuna mah jadi ngadadak sepi. Wih, aya naon heuy di lembur ieu teh? Mani ngadak sepi kieu. Gebeg atuh Bikeno teh kaget ningali si Aji teh. Langsung si Bikeno teh ngajawab bari urpa-ureup. Ieu teh Aji. Urang ge. Ari cek bibi teh Aji teh geus kumaha. Si bibi kumaha tuh? Ditanya teh malah wae. Nu bener atuh bi. Ieu teh urang bener si Aji. Aya naon bi nu sabenerna di lembur ieu teh? Kieu. Ari ieu teh bener Aji. Ieu Aji di dieu mah ayeuna teh keur kena ku musibah. Tadi nama aya nu nulungan, ternyata manehna teh sarua keneh meres kalmur di dieu teh. Saha bi? Ieu Ki Ipang. Ki Ipang teh saha bi? Haji, tadi nama manehna teh di dieu teh erek nulungan ka masyarakat di dieu teh. Tapi ginian malah gitu ayeuna mah malah manehna teh sewenang-wenang abong-abong di lembur ieu teh eueuh maniun ka manehna. Wah, atuh kitu mah jelema goblok bi kitu mah. Tuh Haji geuningan jelemana teh datang. Mana bi? Tuh ayeuna geus rek asup ka warung Bibi. Tunggu sila kaum dangu sadayana aya nu asup hiji lalaki nu jembrosna teh mani panjang pisan. Pungna mani panjang diikat ku palapah gedang. Mana ieu aing teh bere duit ayeuna mana jatah poe ieu. Mana teh menta wae ka dieu nang dieu nya. Ari maneh teh saha ha? Ya, kenalkeun ngaran aing teh Haji. Oh, ieu nu ngaran Haji teh. Wah, geuningan masih keneh bocah euy. Sia ulah manggil ka aing bocah tuh euy. Tapi dah urang bocah-bocah gen tara ngahesekeun batur atuh. Da kos maneh menta jeung menta we. Cager euy. Bade kitu kaum dangu sadayana ki Atang teh pluwer teh nonjokkeun peureupna nu maksudna rek nonyok beungeut si Haji. Ari si Haji rikat manehna teh jeung kagigireunana bari ngomong si Haji teh. Maneh hoi, main tonjok-tonjok bae sia. Mah bisa ieu mah. Sia. Mah bisa lah, waktosna seep. Kaum dangu sadayana waktosna seep. Insyaallah lain waktos urang lajengkeun deui. Sim kuring Mang Adoy.
nuhunkeun dihapunten, bilang ngadongengkeun si kuncir ieu seueun pisan kakianganna. Pamit mungkur rapat mundur, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permio.